Maka ketika Anda menatap wajahnya dan bertemu dengan dia, apabila ketika dia ataupun kita memandang wajah dia dan engkau teringat Allah juga kebaikannya, maka orang itu baik. Tapi ketika Anda melihat wajah orang itu lalu engkau tidak ingat Allah dan engkau ingat keburukannya, orang itu adalah orang jahat. Jadi lamun orang panggil jeung jelema nu kabayang teh si jelema ieu teh goreng, teh jelema teh moal bener sakitu we. Tapi begitu ibu bapak bertemu dengan seseorang langsung teringat Allah dan kebaikan orang itu orang ini benar gitu aja. Kalau mengukur secara real, gitu. Dan geus moal bisa dibohongan, Bu. Jelema malan papanggih kieu nu kabayang ieu jelema teh jahat, ieu jelema jahat sakitu we. Bagaimana Ustaz? Karena kita sering bertemu dengan orang itu. Kita sering bertemu dengan orang itu. Kan urang kisakapeun mun panggih jeung jelema asa hoream papanggih jeung ieu teh. Sabab lamun papanggih jeung jelema ieu jual kabayang kagorenganana. Ta eta teh jelema teh teu bener nu kitu teh, Pak. Orang ini orang jahat gitu ya. Orang yang tidak baik. Rasulullah itu ya, Rasulullah. Walaupun yang bertemu itu Abu Lahab dan Abu Jahal. Abu Lahab dan Abu Jahal ketika bertemu dengan wajah Nabi, tidak ada sedikit pun yang tergambar, yang atau terlihat di wajah Abu Lahab bahwa di Nabi itu orang jahat, nggak ada. Walaupun Rasul ini musuh Abu Lahab dan Abu Jahal, tapi lamun papanggih jeung Nabi mah teu kagamar Bu, gorengna naon teu aya. Kenapa? Karena Rasulullah diakui oleh semuanya, jangankan oleh orang muslim, oleh orang-orang musyrik pun Rasul diakui dia orang yang benar, begitu. Tah ieu teh hese teh ieu teh banyak. Jadi urang sakapeung rek papanggih jelema teh jeung geus teu ngeunah teh. Ah mi hoream papanggih jeung eta. Dikersakeun teh gok deui jeung eta. Ya. Makanya kan ada sebuah teori gitu ya, ada sebuah teori. Ketika Anda menjelekkan si A tidak di depan dirinya, maka kejelekan itu pindah kepada kita, begitu kan? Ini kan untuk mengawali dulu ini ya. Saya mukadimah dulu. Jadi Bu, Bapak lamun urang ngagorengkeun jelema abatur tapi teu dihareupeunana, tah eta teh kagorengan anu itu teh pindah ka urang. Pindah ka urang. Mata kalau urang loba dosa terus diomongkeun we ku batur eta teh bersih dosa teh tuh Pak. Ya, mata kalau boga dosa nyangan jelema nu ngomongkeun urang. Ya, ya bisi we gitu. Karena apa? Kan ini kan kalau di agama atau di agama-agama yang lain itu lebih sakral itu. Islam itu masih mengatur Pak dengan teori-teori yang ada. Kalau agama lain lebih dari itu, lebih dahsyat dari itu. Agama lain mengajarkan lain pindah deui dosana. Ya. Malahan mah henteu kudu diomongkeun di batur mah, bisa pindah sorangan atuh. Di urang mah kudu diomongkeun heula gorengna. Di agama sanes mah teu aya. Tanpa harus diomongin kejelekannya, itu sudah bisa berpindah di agama yang lain. Di kita masih ada apa? Masih ada batasan-batasan tertentu. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, apa ini hubungannya dengan yang kita akan kaji seperti atau apa hubungannya? Jadi maksud saya begini, karena setiap hari sebetulnya kita lebih banyak bertemu dengan orang-orang jahat. Lamun urang loba keluar, tapi lamun urang loba cicing di imah, pasti jeung eta keneh papanggihna. Nya. Gok jeung pamajikan deui, gok jeung budak deui, moal leuwih ti kitu. Tetapi maaf ya, Abu Jahal ataupun Abu Lahab dengan dengan istrinya, ya, Ummu Jamil, itu dua-duanya adalah orang jahat dan setiap hari dia bertemu dengan orang-orang jahat. Sakalian hayang papanggih jeung Nabi teh eta teh Bu, eta teh waktuna teh hise eta teh. Kenapa? Karena Allah tidak akan mempertemukan manusia mana yang lebih banyak kecuali dia berada pada lingkungan yang baik. Paham maksud saya? Ibu, bapak, ngapoe urang aya pangajian, papanggih jelema-jelema bager, eta teh urang teh frekuensina aya di dinya. Tapi kalau kita setiap hari tidak pernah bertemu dengan orang-orang baik, itulah frekuensi kehidupan kita yang sebenarnya.
Tah etalah intina. Jadi orang subuh kene sudah bertemu dengan orang-orang yang baik. Mudah-mudahan hatta amsi misladarik, sampai sore Allah mempertemukan dengan orang-orang yang baik dan rezeki yang baik bagi kita. Itulah mungkin sebagai bahan bagi kita semuanya. Jadi lamun aya ustad nganjang ka imah teh tong ditulakan pantok. Jol aya pikiran rek menta ulah. Alas aya ustad buat rek menta ulah kajol kitu. Buating ustad rek mere doa. Ieu mah jol suwi gawe ningali ustad teh jeung mawa maaf di. Jol kabayang we. Rek mentar proposal padahal belum tentu buating jerona. Tapi terkadang pikiran-pikiran yang jelek manusia menutup kebaikan-kebaikan dari orang lain yang belum kita tidak tahu. Nah, itu iluh bapak-bapak ibu-ibu. Kemudian yang kedua, ini apa ya? Ini semacam oleh-oleh ya, oleh-oleh. Kalau ada informasi di YouTube bahwa Arab Saudi sudah menghijau, itu bukan hoax sebetulnya. Ya, bukan hoak. Jadi ayeuna mah di Arab teh geus hararejo gunung teh. Dan itu tumbuh rumput-rumput yang hijau itu di atas batu itu. Itu di atas batu. Saya ngobrol kemarin ya. Saya baru jet lag nih 1 hari ini. Saya ngobrol kemarin. Ya cing teh iraha hararejo kieu. Ini baru 1 tahun Pak katanya. Jadi ketika masa pandemi, orang-orang di sana itu tidak sama sekali keluar. Jadi kalau ada orang yang keluar itu langsung dimasukkan di karantina, masukkan penjara, masukkan hotel itu. Karena selama 2,5 tahun itu ditampung, mereka difasilitasi oleh pemerintah. Tidak boleh ada satupun keluar. Lamun aya nu lampreng tewak kasupkeun sakitu. Dan ini subhanallah katanya, begitu kemarin dibuka 1 tahun umroh dan haji, itu ada jazirah Arab hijau nemplok. Bagi yang sudah ke sana kemarin mungkin umroh itu bisa dilihat Pak. Ya. Jadi itu hampir Bu, tiap gunung-gunung hararejo. Lalu saya tanya, iya teh tos sabar alami, namanya 1 tahun Pak. Baru 1 tahun ini katanya. Baru 1 tahun hijau begini. Oh iya, pangian ayah hadis Nabi, kalau jazirah Arab tumbuh tumbuhan yang hijau, maka itu adalah ciri kiamat. Ya duka iraha kiamat nama, ngan geus aya we cirina sakitu we. Jadi itu kudu kalemang urang Arab ayeuna mah. Bu geus gunungna ge geus hararejo di ditu ge sami gitu. Oh jadi itu ya hadis-hadis Nabi itu sudah apa? Sudah bisa disimpulkan seperti itu. Tetapi kapan kiamatnya juga tidak tahu. Ngan ciri kiamatnya tos aya. Sok Pak pami bapak ka Taif, mbak ayeuna ibu ka Taif, ayeuna mah. Kalau bapak ibu ke Taif sekarang udah itu leuwih ti Lemang, leuwih ti Pangalengan ayeuna. Ya, kenapa? Karena hijaunya luar biasa, ya, dan suburnya luar biasa. Nah ini, jadi bukan atoh, naon sababna da teu biasa atuh. Kemudian apa gunung batu, kemudian tumbuh-tumbuhan. Saya turun, itu teh si juku teh Pak, jadina teh luhureun eta. Sanes di luhureun pasir, di luhureun batu. Jadi dicabut teh luhureun batu. Sok cobian geranya amangnya. Kayak lungsur menuju ke Madinah, lungsur kayak aya nu nyemplok. Lungsur aja, cabut deh gitu. Itu sampai luhureun batu itu tuh, Pak. Jadi teu asup akal gitu kan. Teu asup akal. Ya walaupun mungkin secara ilmiah bisa dibuktikan, tapi walau alam bisawab. Mungkin inilah kayak itu ku ahli nujuma, itu ku ahli paranormal mah bakal direkayasa gitu. Tapi bagi kita ibu bapak harus meyakini bahwa diantaranya adalah seperti itu. Kan ciri-ciri kiamat ya terus ditemongkeun ayeuna teh. Hiji masjid ala lagreng nya. Tapi teu jelas eusina, kan eta terus aya. Jadi di masjid teh ngadon di paroto lain sarola. Ya ketika seluruh umar ke ciri kiamat teh eta. Inna min asratis saah. Di antara ciri kiamat apa? Ketika nanti kita akan lihat bahwa masjid-masjid semua megah tetapi di dalamnya bukan untuk sholat. Bukan untuk beribadah. Itu kan sudah ada seperti itu. Jadi itu nyararamung gitunya. Kalau di Estonia jumlah perempuan sudah lebih banyak dibandingkan laki-laki. Di Estonia informasinya data statistiknya 20 perempuan 1 laki-laki itu di Estonia. Jadi lamun bapak ibu amung ke Estonia, gok awwd, hese neangan laki-laki.
Kenapa? Karena sudah berbanding 20 berbanding 1. Karena diantara ciri kiamat apabila khamsina imro'atan rajulun wahid, 50 perempuan berbanding 1 laki-laki. Tadi itu tos 20 berbanding hiji. Ya, gitu ya. Ibu ya tinggal apa pengawasan tinggalinya di urang di Kabupaten Bandung. Sok tingali pengajian jamaah loba keneh bawa we lalaki. Matak simkuring sakapeung kieu pengajian kita rarana hungkul gitu atau kumaha. Tapi bukan kenapa? Karena emang jumlah perempuan sudah lebih banyak. Jumlah perempuan lebih banyak. Kemudian di Estonia seperti itu, di Arab Saudi sudah seperti itu, di Indonesia sudah juga sama. Ciri-ciri ini udah ditembong-tembongkeun ku Allah. Ya. Kita beres nu ieu nu anyar. Aya di kita nu anyar leuwih megah teh bring deui ka dinya. Kan dulu juga ada masjid Kubah Emas. Wah, ngalabring ka ditu. Karena enak diiseun. Ya. Maksud diisin kan ayeuna teu aya deui dongengna duka ka mana naon sababna ke unggal ngariun kabehanana masjid di Masan tah begitu. Dan ini terus nanti bagus Bu, betul bagus, banyak masjid banyak berkah, bagus itu saya mendukung, tapi jangan sampai orang hanya untuk melihat selintas tetapi tidak dipakai ibadah begitu aja. Mudah-mudahan di Jawa Barat mengulah gitu. Mudah-mudahan masjidna harebat kemudian eusina harebat sakitu. Jadi nu pokona mah eusina modal imah agreng ari jalona rudet ngan eta mah paseha we salaki pamajikan ari imahna mah alus malahan bumina mah Bu tinggal tina panggung tapi rumah tanggana di jelona akur tah eta nu kitu barokah mah nya. Kenapa? Karena yang paling pokok adalah seperti itu. Saya berdoa mudah-mudahan masjid-masjid yang ada di Jawa Barat ini menurunkan berkah dari Allah. Itu aja. Tidak ada sedikit pun sentimen apa-apa, bagus sekali ya. Mudah nang ibu-ibu ulah nepikeun ka panasaran. Asina can piknik ke masjid itu nah can dipoto gitu. Bring eta teh Pak majelis taklim teh abring-abringan di paroto ka masjid mana di simkuring teh apal. Kamari geus simkuring ngaranna eta ngaetakeun Bu ngaresmikeun masjid. Begitu ditaros teh nah cing teh masjidna teh Al Omo. Masjidna teh Al Omo ditaros teh Bapak sih nah ieu masjid Al Omo muhum ieu nu wakafna Pak Omo. Jadi senanu ieu teh di ngaranna teh kumaha nu wakafna. Oh, jadi di dinya mah lamun nu wakafna A eta teh kudu ngaran masjidna teh A. Mata masjidna Al Omo dan nu wakafna Pak Omo. Sigana lamun anu wakafna Esih Al Esih. Ya, teu naon ngaran masjid mah rek naon wae ge. Ngan ulah nepikeun ka nu wakaf teh disebut nepikeun ka maksakeun masjid ngaranna Al Omo. Nah, begitu ya. Nah, jadi Ibu ciri-ciri kiamat Pak itu udah mulai ditembongkeun. Ustaz kapan kiamatnya? Duka. Ngan cirina geus aya. Seperti orang ketika dia dicek darah sudah ada nih indikator bahwa orang ini punya diabetes, orang ini kemudian punya asam urat, orang ini punya kolesterol, tapi nggak tahu bagaimana orang itu repot dan tidaknya, tidak tahu kapan, cuman indikatornya sudah ada. Maka ieu kudu hati-hati lamun oh Ibu Bapak ieu tinggal ya asam uratnya terus ngawitan naik, tak urang teh tidinya kudu hati-hati. Begitulah mungkin. Dan Bapak-bapak Ibu-ibu, saya kira ini sudah menjadi gambaran dan saya melihat adalah apa? Di antaranya yang keempat, rumah-rumah sakit yang semakin hebat, klinik di mana-mana dan dokternya excellent, ternyata tidak menjamin umur manusia para ranjang. Eta ge ciri kiamat. Terusnya, ini rumah sakit bararadannya sampai alat-alatnya juga modern sekarang, tapi umur jelema ngadon pararon kaina. Kuduna mah pararanyang umur jelema teh atuh Pak. Da ayeuna mah rumah sakitna ge alatna ge hebat tinggal Bu. Jarang nepikeun ka hebat ayeuna mah ngarga dan dokter-dokternya pun gelarnya itu sampai luar biasa. Nepikeun ka aya dokter gelarna 8 atuh. Tapi dokterna teh batuk deh. Ya. Karena apa? Karena itu tidak menjamin. Baheula mah da hese dokter teh tapi paranyang umur teh. 80, 100, 80 tilu teh eta teh Bu nilangki rata-rata leuwih di 80 ada 80. Padahal dokternya cuma satu dalam satu kecamatan. Tapi ayeuna mah tinggal unggal pengkolan dokter jeung klinik aya, tapi ternyata umur manusia jarang yang melewati 90 tahun.
Tah eta teh ciri-ciri teh ieu tos araya sadayana nya. Mata kurang mengadoa ka Allah terasi. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Ya Allah, mudah-mudahan hidup kita ini endingnya baik. Ya. Cing husnul khotimah lah eta nu pokok ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, pada kajian kali ini kita akan membahas tentang doa iftitah. Doa iftitah sebagai pembuka dalam berdoa setelah takbiratul ihram. Ya. Upami lebet mikot umroh sareng haji, labbaika Allahumma labbaik. Nah, gitu kan. Jadi kalau begitu kita labbaika umrotan, labbaika hajjan, itu disebut takbiratul ihram. Dari sana mulai ada iftitah namanya. Sok sabi sadayana Pak, ibadah naon wae hampir persis Bu. Ya. Begitu kita mengucapkan Bu, Pak, labbaika umrotan, mulai semua ketentuan-ketentuan dalam praktek itu tidak boleh ada hal yang dilarang oleh Rasul, harus semua ditinggalkan. Harus semua ditinggalkan. Ya, hiji pamaget terus tekenge nyanyi lancingan deui di lebet. Ya, dia harus telanjang. Dia tidak boleh mengucapkan sesuatu yang senonoh. Dia tidak boleh berbohong. Dia tidak boleh menipu. Kemudian sudah tidak boleh memakai wangian-wangian. Itu sudah tidak boleh. Kenapa? Karena sudah mulai dia mengucapkan labbaika umrotan, labbaika hajjan. Sudah mulai. Itu namanya Allahu Akbar. Yang dilarang ketika di luar sholat, begitu sudah takbir, temenang naon, wayahna. Tetapi yang diizinkan setelah takbiratul ihram silakan. Dan contoh Pak, kalau bapak ibu udah labbaika umrotan, sudah mulai kita talbiyah atau sudah mulai itu mengucapkan labbaik, itu silakan Pak. Menang, ngobrol menang, mangga datang naon. Ngan aya aturan-aturan nu teu menang. Kemudian dalam sholat juga sama. Begitu Allahu Akbar, ini sudah mulai mikotnya namanya itu, maka kita pun apa yang dibolehkan dan apa yang tidak boleh, itu silakan. Kada bisi pajarkeun ulah sagala. Nepikeun ka ngorong wae ulah geus takbiratul ihram. Ya. Enggak, biasa saja. Batuk boleh, silahkan. Kemudian apa? Kemudian kita dehem juga boleh. Kemudian kita itu ketika kita sholat itu Bu, yang penting kata Rasulullah, hiji teu meunang ngobrol. Ya. Tapi kalau sudah melakukan seperti itu, maka ada namanya iftitah. Allahu Akbar, simpen pandangan di dia, tidinya aya iftitah untuk rokaat pertama. Di rokaat selanjutnya tidak ada doa iftitah. Iftitah teh pembukaan. Lamun urang Pak lamun urang resep ka hiji jelema, kudu aya pembukaanana ulah wakajo jelebet. Ya. Bisi naon bisi teu ditarima. Walaupun hukumnya sunat, tapi aya adab. Eta teh disebut teh adab. Hukum membaca iftitah sunat, tapi minimal kita dapat adab di hadapan Allah. Ngobrol heula atuh. Ulah wakajo jelebet wae walaupun sebetulnya hukumnya sunat. Hukumnya sunat. Bu, lebet ke masjid wae Pak, aya doana sakitu we atuh. Nya, eta ge lamun ingat doana. Ari teu inget mah boro-boro. Ya bojeng-bojeng ngadoa, suku nawe poho nu mana? Sobi kira tadi sampean mana nu lebet? Pan geus teu ingat, naon sababna? Da teu ingat doana ge. Tapi kalau ibu bapak ingat doanya, pasti saatapun kakinya juga akan ingat. Eta teh adab namina teh nu kitu teh. Lebet ka masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Kaluar ti masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Sampai maaf Bu, orang sudah ataupun orang sudah mengeluarkan peses dan sudah BAB saja aya adabna ngadoa. Kan aya adabna eta ge. Ulah ukur-ukur kaluar hungkul aya doana. Naon doana? Doa satos micin naon? Tuh geuningan paroho deui nya. Berarti tara mariceun atuh ieu teh. Ya. Alhamdulillahilladzi adaqani ladatahu minni wala quwatan. Paneta teh ka Allah, ya Allah, alhamdulillah kau berikan sebuah kelezatan kepada diriku dan berikanlah kekuatan dari apa yang kau sudah atau yang kau sudah berikan dari makanan dan minuman itu. Ku urang teh disangakeun ka Allah, nepikeun ka urang teh, tah ya Allah, nu sesana mah mangga we da ieu mah teu kapake. Anu kaanggona mah cing jadi kekuatan kanggo abdi. Kan eta teh laporan ka Allah.
Ya, lain habek-habek wae. Ya, begitu. Sok atuh ngadoa naon wae. Jadi aya iftitahnya Pak, ada kita prolog di depan Allah. Kan sibuk sok nerangkeun nya punya. Lamun urang bade tuang teh ngadoa heula ka Allah. Lain dipoto heula da hareun teh. Nya. Nya tuang di restoran joli paroto heula, lain ngadaroa. Tungtungna geus dipoto lepe poho ngadoa mah. Naon sababna? Karena Anda tidak membuka dulu dengan sesuatu yang baik. Buka dulu dengan sesuatu yang baik. Dalam terminologi agama, iftitah itu berfungsi untuk membuka pintu. Setelah kita membuka pintu, maka kita mengucapkan salam. Sarelek dibuka pantona, ibu lebat ke bumi, assalamualaikum. Bapak masuk ke rumah, assalamualaikum. Punten Pak, Bu. Kalau kita masuk ke rumah kita mengucapkan salam, rek aya anu ngajawab rek henteu teu kudu masalah. Naon sababna? Karena apabila masuk ke rumah Anda lalu tidak ada orang, maka malaikat sudah menjawab salam Anda. Eta sunnah nu kitu teh. Nya. Lebat ka bumi, buka panto, assalamualaikum. Ustaz teh sasahakeun bae. Malaikat geus nagog, geus rek ngadoakeun ngajawab salam urang sakitu we. Jeung teu kudu rugi. Ya, jeung teu kudu rugi. Begitu Bapak, apalagi masuk ke rumah orang lain, masuk rumah diri kita atau rumah kita sendiri, itu sudah dianjurkan seperti itu. Maka ada 3. Kalau dalam kajian-kajian doa itu ada 4 Pak doa iftitah yang boleh dibaca. Tapi minimal apalkeun bulah anu biasa. Ya. Dari jamaah mah gitu. Lamun aya pilihan nu panjang pasti milih nu pondok sakitu we. Model ningali Ka'bah pan eta teh nu panjangna aya. Da mun ditawarkeun teh bade nu pondok, bade nu panjang. Ah anu pondok we Ustaz bade dasarua mayarna geus sakitu gitu. Ya, kan lihat Ka'bah itu kan lalu masjid hadal baita tadiman wa ta'riman wa ada yang begitu, ada juga Allahumma antas salam wa minkas salam fahayina rabbana bisalam kan anu gitu. Marilina teh eta we gitu. Ya tidak apa-apa karena Rasul juga hebat membuat sebuah pilihan. Sok Bu, doa iftitah teh anu panjang, aya anu satengahna, aya anu ponok, cing rek nu milih nu mana? Kan? Da moal teh kadinya. Ya, atau minimal atau Pak punya kan baik teh apal-apal ge minimal walaupun kita tidak sering membaca yang panjang itu minimal tahu aja dulu ya, minimal tahu aja dulu. Satu yang populer, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, itu satu. Ini doa iftitah yang sering dibacakan oleh Umar. Umar itu senang doa iftitah yang ini. Ya. Allahu Akbar, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Itu doa iftitah yang Umar sering baca. Umar itu diwajib di sunnah selalu baca itu. Ya. Gini aya sahabat gini punya Pak, gini sahabat gini eta mah unggal salat maca teh qul huwallahu jeung Anas. Anas qul huwallahu eta we ditaros ku Nabi teh. Nah cenah anjeun cenah bet maca we eta siga nu eueuh di ayat Quran teh. Kemudian dia mengatakan, "Saya mencintai ayat itu ya Rasulullah." Kata Rasulullah, "Hubbuka, kecintaanmu membuat malaikat berbondong-bondong menulis pahala bagimu." Tuh, aya asal ngarti we jeung resep maca nu eta teh Pak ditulis ku malaikat. Urang ge kan kitu nya bunyi. Nah maca qul huwallahu jeung Anas teu eueuh deui nu apal. Kan eta beda saeutik jawabanna teh. Ya. Jadi kalau sahabat ditanya itu karena dia mencintai ayat itu, karena kandungan-kandungannya yang menurut saya ini sangat luar biasa ya Allah katanya ya Rasulullah. Sehingga saya tidak kalau di luar bacaan itu walaupun mungkin ayat-ayat yang lain dibaca di luar salat. Ngan eta mah sahabat nu eta mah namun salat dua we eta digeder. Digeder Bu. Kenapa? Karena itu, Pak. Urang ge sami. Kalau kita membaca doa apapun dan ayat apapun, karena ada unsur kecintaan, malaikat akan tidak mengurangi catatan pahalanya. Hiji etanya subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Nanti mainstreamnya ya kemudian secara dalil normatif doa iftitah ada di dalam Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 78 dan 163.
Jadi 88 surat al atau surat Iftitah itu sudah atau sudah termaktub dalam Quran surat Al-An'am. Entah Bapak Ibu tinggal surat Al-An'am 78 sareng ayat 163 itu adalah embrio adanya doa Iftitah. Di sini sudah ada, sudah disebutkan oleh Allah. Nuka dua, Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'ata bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma nakini kama yunaqus saubul abyadu minadanas. Allahumma gsilni bil ma'i wasalji wal barodi. Ini yang kedua. Doa Iftitah. Nanti saya jelaskan satu-satu. Kalau yang itu apa nanti Pak filosofnya yang kedua apa? Itu Pak, ini apa juga yang ini Bu? Nuya nomor 2 ya apa? Sok apa? Kemudian yang ketiga, ini wajahtu wajhiya lilladzi fatarus samawati wal ardh hanifan wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, oke, kadituna teraskeunana wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Itu surat Al-An'am 163. Eta nomor 3. Nanti ada riwayat lain sebelum ini wajah itu ada al-ha atau Allahu Akbar kabiro. Nah, tapi yang populer itu 3 aja dulu itu, ya 3 Bu, Pak aja ya anu populer. Sok Ibu Bapak, bade nu mana? Bade nu mana nu rek dipraktekeun? Nomor 3 anu wajah tuh. Nah, silakan. Ibu nomor 1, bapaknya nomor 2 atau kabehanana. Begini ya, begini Bu, Pak ya. Setiap kalimat yang ada dalam doa Iftitah itu mengandung unsur-unsur yang sangat dalam. Lihat Nabi Yunus. Nabi Yunus di dalam perut ikan selama berapa hari beliau ada di perut ikan? Kantos ngadang sabar alami Nabi Yunus aya di jero laut. Dan berapa hari Bu? Pernah ada ustaz nerangin sabar alami Nabi Yunus aya di patuangan laut. Ada yang menyebutkan 40 hari. Ya. Ada yang menyebutkan 40 hari, ada yang menyebutkan 6 hari. Keneda poe mah tepati penting ngan Nabi Yunus aya di jero laut yakin sakitu we dongeng nama. Masalah sabaraha poe jeung sabaraha poe makan bae. Model aya orok di nyadel patuangan cek dokter ieu tos 7 bulan 8 minggu keun bae tek sabaraha ge. Nu penting mah aya orokane di jero. Nya. Hah, ieu cenah neng ieu teh tos 7 sasi 8 minggu atau 7 sasi 8 minggu mah 8 bulan leuwih atuh. Ya. Nah ini yang kalau Nabi Yunus ini Pak sedikit dulu ya saya jelaskan pertanyaannya badan Nabi Yunus itu kan ini mengandung protein sedangkan dalam ikan itu mengandung protein. Pertanyaannya kenapa dia kuat padahal kalau protein bertemu dengan protein itu dalam waktu 6 jam itu bisa hancur. Itu dalam waktu 6 jam maksimalnya 1 hari. Cobi, ibu bapak nuang daging sapinya ya, lebetkeun ka dia. Itu dalam waktu 6 sampai 12 atau 1 hari itu sudah hancur. Kalau sisa yang tidak diambil oleh proteinnya itu dikeluarkan oleh Allah. Ini Nabi Yunus dalam perut ikan itu kuat sampai dalam riwayat 40 hari. Apa yang membuat beliau itu kuat? Dan ini harus walaupun wahyu Pak mujizat tapi tetap kadang-kadang jelema teu percaya lamun teu bisa diilmiahkeun. Ya. Maka para ahli menyebutkan ternyata di situ ada hormon ataupun ada apa? Ada zat-zat yang dikeluarkan oleh Allah selama Nabi Yunus berada di situ. Dan ternyata yang membuat Nabi Yunus tenang di dalam perut ikan itu ternyata ketika beliau mengucapkan seperti ini, Subhanallah ilaha illallah subhanaka inni kuntu minad dolimin. Itu Pak. Jadi beliau berzikir, nah dia berzikir, zikir yang disampaikan dari hati yang total akan mengeluarkan 3 hormon langsung, maka hormon itulah yang akan menguatkan dirinya di dalam perut ikan.
Makanya bacaan apapun yang disampaikan oleh kita, kalau total dikeluarkan oleh hati, itu akan mengeluarkan hormon. Dan hormon itu, yaitu yang paling pokok adanya hormon kebahagiaan. Maka dina ayat Quran, bidikrillah tatmainul. Jadi kalau Anda berzikir, maka hati kita akan tenang. Apabila apa? Apabila dia mengikuti aturan-aturan bagaimana zikir yang baik. Nah, satu, ibu bapak, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha ghairuka. Doa iftitah ini kenapa disenangi oleh Umar? Ya, kenapa disenangi oleh Umar? Karena Umar pernah mengadu di depan Nabi. Dulu aku punya anak perempuan, aku bunuh. Pan anu ngawitan ngabunuh budak awewe teh Umar, Bu. Setiap lahir anak perempuan bunuh, sekedar ada perempuan bunuh. Tidinya Umar sebelum masuk Islam, beliau adalah orang yang mengajarkan bagaimana kalau anak perempuan itu lahir, katanya tidak ada tah anu ngajarkeun ngaruang kerepes teh eta teh Umar. Begitu beliau masuk Islam, curi di payunan Allah. Nah, cenah sabodo-bodo ting budak sorangan kemudian dibunuh oleh dirinya sendiri. Tapi setelah Umar masuk Islam, maka beliau setiap bertemu dengan anak itu paling dia menyayanginya. Jadi Umar mah lamun aya budak keur ulin sok dicabak mastakana ku Umar, bari didoakeun kieu tinggal. Umar mah kitu, eta teh saatos lebet Islam. Tapi sebelum masuk Islam, Umar suka mengajarkan mun budak boga budak awewe mah cenah tong cenah gede moal manfaat, itu Umar. Apa kata Umar? Allah bersihkan hati saya total, nu tadina ngewa ka jelema teh Bu, ayeuna mah jadi bersih. Kata Umar, subhanakallahumma. Tah. Jadi lamun aya kalimat subhanaka eta teh mersihkeun nu tadina ngewa jadi resep. Sakali deui Bu, Pak. Mun tadina urang ngewa ka jelema, terus orang teh Bu mikir keur naon atuh ngagugulung ka ngewa, geus we ayeuna mah keun bae, manehna rek ngawa ka urang ge keun bae, rek dibersihan we hate. Tah eta teh subhanakallahumma, bersihkeun ku urang. Tah 13 tahun nyawa we ka salaki, Pak. Nya Pak Ustad, saya 13 tahun ngewa we ka salaki habis. Nah, kunaon aku cing teh ibu nepikeun ngewa wae. Darak-darak nerangkeun mainna teh. Abdi teh cenah kieu. Ibu teh 13 tahun teh mun cenah aya salaki jebret pantok teh tara dibuka, abdi teh di kamar we. Geus tara ngalayan, sok we cenah naon metuang nyalira, nulkeun cai nyalira. Oh kitu sabaraha tahun? 13 tahun. Ngewa ka salaki. Tapi hari gaji mah kumaha? Nya gaji mah ditampi we cenah. Nyewa hungkul cenah abdi teh. Eta Pak dikersakeun. Ustad abdi teh capek cenah geuningan nya nyewa ka salaki teh. Nya mungkin atuh salaki aya di jero imah terus dipika nyewa rek teh capek kumaha? Tong boro-boro aya di jero imah sakanang atunya ayeuna jelema anu sa RT wae urang nyewa ka dinya. Da eta teh capek atuh Pak. Ieu mah di jero bumi Bu, nyewa we habe. Kemudian sok ayeuna bade kumaha? Tah ieu Pak, hebatnya kalimat tasbih itu, hebatnya kalimat tasbih dan itu refleks keluar dari dia. Sok ibu bade kumaha? Bade ngagugulung kieu wae ngewa ka salaki, bari salaki gatena naon ukur kitu hungkul. Balik damel angkat nyalira mandi sorangan, geus tara di mandian. Nya. Baju lamun ayeuna risak ngalicin sorangan, mun can diseuseuh ngaseuseuh sorangan. Kitu jeung kitu we sabaraha taun? 13 tahun. Salakina teh ngarasa boga dosa ka pamajikanana. Gajina mah teh dikurangan, dibikeun we kabayahanana. Jadi tempo rek narima gaji mah tara mengaleos. Geuwa teh tanggal 1 teh jauh kieu. 13 tahun dapat urang Depok. Sok ibu bade kumaha? Ustad abdi teh cenah asa capeknya capek atuh sih. Akhirnya apa? Dia tatap suaminya. Lalu dia mengatakan, ayah maafkan saya ya, bunda maafkan. Selama 13 tahun bunda capek.
salakina teh Pak dari lalaki mah gampil Bu hampuraan lalaki mah hampuraan sakitu we nu hese hampuraan mah awewe jeung awewe mah sok inget wae dosa salaki teh nya geus lila sakitu we Pak mata komat jeung pamajikan lamun boga dosa tong kapangi sakitu we lain naon eta di mana inget eta teh hese ngahampurana anu tahun 2011 ge inget keneh eta teh ada laki mah moal Bu nu kamari wae geus poho deui nya sok cenah bunda enggak perlu kenapa belum minta maaf juga sudah ayah maafkan katanya enggak berupa majikanana Bu digabruk cirik didinya hampir 1/2 jam jadi ngaluapkeun cirik kusim kuring di lalajohanan we cirik duanana 1/2 jam malajo nu cirik nya sudah beres we da eta mah jauh marah mah ya tuh pamen teu bojona anu tadina katingali rudet lamun papangi jeung salaki jauh marah mah we da tidinya jauh digabruk subhanallah ustad meuni asa ngemplong ta eta tasbih da eta Pak makanya kata Rasulullah Anda tidak paham isi tasbih kalau tidak bersih hati Anda beres gabruk beres ayeuna naon margina sabab salakina nuju atret mobil budakna kapengker katabrak pupus murang kalihna keukeue we pamajikanana kesimpulanana budak teh ditabrak ku salakina tah aya nu kitu dugikeun ka 13 tahun nyangka salakina nabrak budakna beres tos minta hampuran nya Bu tos beres minta hampuran alhamdulillah beberapa bulan dari sana dia nelpon lagi alhamdulillah Ustaz abdi ayeuna nuju bobot bade ngajuru ari pes teh dicek teh jerona teh 2 di Kembang coba lamun ti harita ke dicek teh geus boga genep nya kan leungit hiji dibere 2 ku Allah da dibersihkeun atuh hatena nya tuh dongeng hiji tapak ada lain bohong ieu Bang aya jalmina ge dugikeun ka ayeuna teh orokan 2 patak budak leungit hiji sok tasbih ka Allah naon sababna begitu makanya nanti Nabi Yunus juga inni kuntu minad dzalimin nu kadua naon aya jalmi tos hampir 23 tahun teu boga budak gitu abdi tos ka mamana dokter ieu terapis ini sudah semua dipapai dugikeun ka pun lanceuk mah geus sagala digodog nya ayeuna godoganana lain salakina digodog lain aya nu ngawartosan ieu digodog nepikeun ka katingan apa Ustaz panon patuhangan pun lanceuk eta mah siga godogan bakatingku hayang boga budak atuh da karitu kan diparios atos kadon teu ayana naon Ustaz teu ayana naon ngobrol kusum kuring teh cing ka dieu tingali neng punten nya ieu nya sibuknya muhun Pak Ustaz abdi wanita karir da abdi senang ngejar target cenah lamun abdi teu sibuk cenah abdi moal sukses ngejar target sorry kuring minta hampura ka salaki naon sababna buating spermatozoa jeung saya telur teh teu hade sabab buating salaki kesal ku sibukna neng teh nya oh gitu Pak Ustaz cing bade 35 tahun teu gaduh wae atuh sok nah capek cing teh neng capek teh salaki loba dikandunkeun cing mun cenah abdi ka Thailand nya abdi ka Brunei lamun abdi kenging bonus angkat cenah ka Thailand heuh cing teh eta cing teh mata ku Allah teh ngajak lamun dibere budak beureun moal musa init-initan ka ditu sok sakitu geura nya cenah Pak Ustaz da abdi lamun uih di Thailand di mana teh pun lancik teh sok katinggal benuh teh eta jadi si sperma teh jadi teu kuat kaluarna saya telur ge jadi teu alus naon sababna sabab lamun salaki teu ridho ku pagawean pamajikan sok hese budak nya teh ieu teh ilmu-ilmu anu hese teu aya sakolana nu kieu mah mata anu teu boga budak sok titah datang ka usan ucu duka naon urusanana simbuling ge sok eta tadi anu Sukabumi teh senjung ka saat ucu jeung naon pada naon urusanana simbuling da lain dukun atuh sing teh
ngan sok maca sakitu Bu, sok kabaca cim geuning diajar ku titipun aki nu kalarieu teh tasana lamun budak mun cai susuna bea eta tara ayaan sok saat ye gitu kan di kapungkur sok diajar gitu nya namun ieu teh cenah kieu mun aya salaki teh usaha teh tara maju wae bangkrut we terus usaha teh tah ieu masalahna eta teh aya ilmu nu kaditu teh ilmu kolot mah aya Bu. Neng sok liren kira sok karunya itu salaki ayeuna apa gabruk salakina minta hampura aya cenah geus tos ti ayeuna mah abdi bade liren cenah bade total we digabruk ku pamajikku salakina dihampura sudah bunda aku elfa ayah maafkan segeruk ceurik duanana alhamdulillah Bu ayeuna tos gaduh murang kali inni kuntu minad dzalimin sok minta hampura ka salaki bisi loba kaditu ka dieu gitu jadi si rahim teh teu kuat rek narima budak teh kitu nya banyak jadi karita ieu disebut tasbih kitu subhanallah subhanallah begitu beres alhamdulillah ustaz subhanallah gaduh budak ayeuna nya geus budak-budak mah tara ka ustaz lucu deui nya da sausim kuring ge geus lamun budak boga budak syukuran ka Allah sakitu we syukuran ke Allah jadi so kan ada kudu loba contoh mun geus dicontohan teh ka harti we berarti baralek Ustaz abdi teh cenah hoyong nikah tapi asa mentok wae ieu teh tinggal apa dipikeun ka jodoh wae ditanyakeun ka Ustaz mata Ustaz teh pabelit otak teh sagala aya mata kedah dimomoy ka Ustaz teh kudu nyaa sakalian Ustaz rieu teh atuh longok lain ieu mah diarantep ngadon citangieun BPJS geura Ustaz beunang ka mana teh aya mun nuju rieu nuju teh dadamang oh cenah muhunnya cenah atus ka dokter teh acan nah mun da teu ngaos teh aya nu masihan artos atuh ngadamel BPJS nah keur ngagoler Pak sumpi kunaon neng cing mun cenah abdi teh asa hese wae Ustaz dijodoheun teh cenah sareng ieu mentok sareng ieu mentok sareng ieu mentok cenah abdi teh da padahal mah atos abdi teh cenah ieu teh skincare unggal poe ieu teh mun ada katingali ibu beungeutna teh herang atuh da bedanya ieu model ayeuna ibu mun hoyong geulis ayeuna 60 tahun siga jadi 30 gampil ayeuna kantun dioperasi anti aging ka Korea sapertos titi DJ eta katingali eta teh 60 siga 30 nang anger we jerona mah 60 nya luar hungkul 30 tidak jerona mah anger 60 nya kemudian kunaon neng sok cobi atuh introspeksi suhunkeun ka Allah bisi gaduh dosa cenah abdi teh kumaha usah da teu aya cenah abdi bisa didinten di damel we kitu cenah abdi teu pilihan mangga we cenah aya nu bager mah ku abdi ditampi ngan ungah rek nikah teu jadi wae tingali budak teh aya keneh ibu teh aya cenah mung abdi teh tara menakan cenah sing teh beres jeung kolot sok itu kan maksana kumaha biasana lamun awewe hese jodoh eta teh sok aya goreng jeung kolot oh itu Pak Ustaz muhun nya cobian we ieu mah lain muhun cobian jeung ibu jeung aya keneh ibu aya mun abdi teh tara ngalayan tara abdi teh ngaganyel ka kunbian ti payun kieu sok ayeuna badatangan deui naon bisi kolot anjeun teh ngadoakeun anjeun aya anu ngageduk dina hate teu kahampura heula eta Ustad apa hati mana sepuh kapungkur sok nyebatkeun lamun awewe hese jodoh sok loba masalah jeung kolotna tapi teu sadayana ngan sok aya nu kitu sumping ka sapuhna Pak ngagabruk minta hampura alhamdulillah Allah ngawidian ayeuna teh tos nikah ilmu nu kieu teh eta teh bagian tina tasbih subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka nu kieu mah teu aya sakolana teu aya nu kieu nya kartos manawi nya rada kagambar nya sakitu tah ieu kunci kanggo urang sadayana sakali deui lamun bapak ibu gaduh masalah sakapeung solusina moal aya dina buku catetan sakapeung solusina teh disumpingkeun ku Allah tina pangalaman hirup manusia
Matak lamun aya jelema nya gitu sakola, ibu bapak lihat ada orang yang tua tapi dia tidak pernah sekolah, kade tong anggap enteng. Ieu jalmi teh boating pengalaman hirupna mah lebih luhur, loba pengalaman hirupna. Urang hiji waktu sok minta ilmu kadinya, tanyakeun bisi urang boga masalah. Makanya hadis Nabi menerangkan tasbih yang paling utama adalah Anda memahasucikan setiap apa yang Allah berikan kepada kita, selalu ada hikmah dari kehidupan kita. Syur itu syur kasus-kasus teh anu kusim guring dipelajari, oh iya oh iya aya kitu eta teh. Jadi semua ada di dalam kehidupan kita. Anu Umar teh dengan Umar aya budak baung geuningan. Ya Umar ieu budak abdi teh baung pisan cenah geus dibawa ka ditu ka dieu ngan baung we cenah nepikeun ka teu bisa nurut cenah abdi teh tong bujeng-bujeng ieu cenah ieu teh abdi teh tos didoakeun tos kunaon cenah. Umar mah enteng atuh Pak nya Umar enteng Bu jol kieu jawabanana teh ceuk Umar teh undur abaka ku anjeun tingali cenah bapana nu kaduana tingali salatna lamun budak baung teu bener-bener behese budak teh teu robah-robah ceuk Umar dua hiji tingali bapana dua tingali salatna eta ieu teh ilmu nu karek ieu tah ibu bapak sakitu we nya heula tong panjang-panjang teuing muhun sakieu we heula. Pandoa kita ayat itu can sadayana itu karek hiji tasbih subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Artinya ibu bapak percayakan semua akan ada hikmah dari setiap kejadian yang kita alami ya kantun urang antosan we Allah teh bade nemongkeun naon kapayunan urang sabab urang teu apa dari kejadian-kejadian itu apa di balik itu ngan urang mah teras we ka Allah tasbih subhanallah subhanaka mangga bade dianggo dina iftitah tapi upami ibu bapak begitu lebet salat imam tos ngaos anu sanes mah teu kedah ngaos iftitah bapak ibu nya imam atos Allahu Akbar tos ngaos Al-Fatihah ibu bapak lebet kadinya Allahu Akbar tos jempe tong ngaos aftar iftitah naon margina margi atos imam dijaharkeun kajabi upami imam sir maka begitu kita masuk lalu kemudian kita mau iftitah silakan itu seperti itu nanti kalau ada waktu dan ada kesempatan insyaallah. Jadi apa yang saya terangkan ini semuanya Bu sudah saya kemas di dalam pesantren lansia. Oke. Jadi ibu bapak yang ikut pesantren lansia yang 4 level itu sudah dibuka nanti bulan Februari tanggal 23 ada kelas lansia nanti. Insya Allah kalau ibu bapak ikut kelas lansia di pesantren saya nanti di wisuda dapat ijazah pesantren dan saya tidak akan kasih wisuda dan ijazah kalau nanti ketika di wisuda orang tuanya tidak diantarkan oleh anaknya. Tata kelas lansia simkuring gitu. Oke, lamun bapak terus kenging 4 level masantren di pesantren holistik nanti kalau mau di wisuda di wisudanya harus anaknya kudu diajabkeun ku budakna tah si budakna kudu ningali yang indung bapana pernah masantren urang biasana lamun ngawisuda teh ngawisuda budak pesantren holistik tidak yang di wisuda adalah apa ibunya tetapi disaksikan oleh anaknya. Nah begitu ini pelajaran-pelajaran ini nanti dikasihkan semua filosofi ya. Ibu itu, Bapak, terima kasih. Cing sarehat sadayananya. Paranjang iswa, cing arageng milik. Engke dikempalkeun di ku Allah di tempat mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.